Tujuh ayah proses syuting. Nah, syuting, syuting. JS official. JS official. Syuting teh eta lain. Urang main ba. Syuting. Oh, eta mah nyasa eta syuting anu geus jentre. Geus jentre eta. Eta tapi pan beda ye mah S Y S U T I N G U T I N G eta. Syuting langsung. Eta mah syuting mah S H shooting, shooting. Nah, jadi shooting lagi shooting. Dua nana lah siapa nih? Oi! Mana yang besar buat kene shooting? Jadi karena reng-rengan RDN Project teh, insya Allah baris bade kolab sarang youtuber di Bandung ini ya, kita JS official atau napi kalah kau tapi di tertera di link deskripsi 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 de Pres Kusri. Nah, eta pokona mah lah. Da ngartos pokona mah. Eta pokona mah. Tah. Insyaallah pokona mah konten naon anu bade di ieu kan masih kan misterinya. Iya. Siga film Indonesia yang misteri. Kisah misteri. Iya. Anjir. Jadi insyaallah RDN Project baris bade collab sareng JS official. Tah, anu panasaran videona naon? Tonton terus pokona mah di dieu nya. Kita otw dulu, oke? Okay? Siap. Otw nanti ke studio JS Official. Come on! Guys, aduh hujanan. Kali ini sim kuring sapara kanca bari jeungan duaan. Oke. Geus dugi di tos dugi di lokasi lokasi syuting atau tapi studiona JS official. Jadi pokona mah tong hilap ditonton terus biar penasaran. By the way, ieu kamera bisi kahujanan. Jadi kayak urang lanjut deui. Oke nya. Come on. Selalu mematuhi protokol kesehatan. Iya. Ya. Ngomong-ngomong ya tinggal kali. Ipan e galon. Tuh. Tuh. Ayas bareng si Aana. Oke, kita ciduk sekarang kan ya. Aya naon ieu teh? Kebetulan sekarang ada si Aa sebagai saya. Heeh. Ai saya tesaha dah. Damn. Oh. Kreatif oh. TGS official. Abi pada naraskeun kan tadi kameramen. Kalau oh. Makalah, henteu kalah. Oh, oke lah. Permasalahanana ieu ti hareup keneh nya. Oke lah, kita harus mematuhi protokol kesehatan. Prokes, ya. Prokesnya ieu aya air, ieu aya sabun. Sabun. Tah pertanyaanana aya kangge naon? Ieu teh bisi. Akang teh goreng kameramen takol kameramen tong atuh guys sok kalebet nuju break nuju break heula. Oi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, kita sekarang berada di studio JS official atau JS show. Halo, karena saya pun Raka, yang Rian, alhamdulillah. Kang Saga, ini kreatifnya, mantap pisan. Ya halo, ayam buka kamera. Cen, ya, di mana? Tadi. Acok. Dangurkan itu, hah? Dangurkan tadi teh abis teh nuju bete, atau sih ada mal konten. Besok main dua corong. Siap. Oke. Konten naon anu baris dilaksanakeun ku JS official sareng RDN Project tetap ditonton di tong hilap di like di komen di subscribe channel RDN Project. Oke, channelna JS official. Sareng aya sabariki kan guys. Yang Irfan Ghazali. Ah, Irfan Ghazali. Ku abi di taruh di link deskripsi pokona mah. Siap.
tetap ditonton, oke? Okay? Ya. Oke, bosku. Ya, alhamdulillah abi ayeuna atos papenak sareng anu namina Oiyo. Oiyo. Oiyo geuningan Kang Rian Jos. Lain Oiyo na teh siga naon siga nepuk ka jurit dong. Ari teh naon? Aduh, iya. Iya. Ya teh Kang e bahan abi. Bahan. Bahan. Cariyoseun ne pokna. Kayak di bahan baca itu kan mau di YouTube? Mau kan YouTube. Oh, terus break channel abinya tah di dia kira. Ya, saling. Yuk. Editan kayak eta teh editan eta teh. Jadi 60 aya teh kecil pecah. Lain ngajep mangger beureum penting eta keur tiba-tiba yo pencelang. Kalau sorana kok pete cik. Tah, alhamdulillah tah ieu teh kaleresan sim kuring teh penak sareng dua racun. Kapungkur mah Sinta dan Jojo. Iya. Kalau menjadi saya Roy, saya Martin, kami dari Ariel Noah. Oh my god. Wow. Oh, kembar. Jadi saya inung sama bapak beda babu. Saya inung sama bapak beda babu. Ya. Sekarang babu. Pemain anu siga Hui. Eta mah atuh sagu. Ah, jadi geongkeun. Ini gara-gara lu. Dara dia tai bare. Apa sari benar? Budisna. Ya, jadi insyaallah dinten ayeuna baris kolab sareng JS Official. Ngalangkungan channel JS Official lagi sareng channel saya Girpan Gasali, Girpan Gasali, Omar Tenes Gandasoli. Ayo Gasali ya, Girpan Gasali, Girpan Gasali. Oh itu aja ayah ini deh ya. Nah, Anjani, Anjani, oh, Anjani, Anjani. Oh iya Anjani teh. Anjani, iya itu. Anjani teh si bokongnya paling gede sejauh timur. Iya raka Anjani. Ayo, ini kosong ke. Mana? Dan ongkap. Yo, iya Raka Anjani. Oh. Pokoknya mah yep. Anu penasaran tetap ditonton. Lamun teu ditonton nya dimaksa. Pernah ditonton. Percuma tuh pikiran teu dilanjut. Geus ditonton teh lamun teu nge-subscribe ka Cida. Ka Cida pisan. Gratisnya. Gratis ditong gengsi lah. Tong gengsi pirauki neken tombol subscribe dina beureum jadi abu-abu. Komo kurang mapan dina seni kini-kini di sapatu. Naon dina? Cara kaparapata. Artina seni jeung seni kudu bersatu. Heeh. Para bisa barengan. Iya. Ah, pokoknya oh, penasaran tetap ditonton di channel Erdan Project insyaallah oke ayo oge di channel JS Official sareng di Sagai Girpan Gasali. Gasali. Ah, pokoknya tong hilap di subscribe penasaran pamit penasaran tong hilap ditonton. Tapi pamit penasaran? Pamit penasaran kenapa penasaran? Ya. Wayan awe da bangsa urang mana wae nya. Lamun teu nyen diomongeun nyen batur penasaran. Iya. Iya. Marang kitu nya tetep ditonton. Tapi subscribe pokoknya mah tuh capean.
sombong amat. Aturkeun nuhun Kang Ikas Handayana nu tos nonton. Pul video nama aya di channelna JS Official. Yeah. Lah bisa subscribe ge JS Official. Aturkeun nuhun pokona mah nu tos mancoti awal sampai ke akhir. Ya, insyaallah ditunggu video vlog selanjutnya benar. Ya. Benar. Benar, benar. Soalnya ke bakal aya deui anu bade dijungjungnya lo banyak. Seueur kene. Loba pisan. Lah, seueur artis. Pokona mah artis-artis mah berbintang pokona mah. Sombong amat. Bintang Jero. Pokona mah tong hilap di subscribe channel RDN Project, tetap semangat. Pokona mah lah pokona mah itunya. Semangat berkarya. Berkarya atuh pasti atuh nuhun. Atuh nuhun pokona mah. Atuh nuhun pisan pokona namanya Tong Hilap Dewa. Heeh. Kitu pangantenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.